bakal ngagolontorkeun barokah kahirupan kita kurang sadayana naon nu kahiji sholatul jamaah. Ayo meja kangge naon? Pada cai can aya cai. Hiasan teu nyeni. Lan heurina. Kita gelas tadi. Gelas. Anu eta tuh naya. Panggasok. Tes 1 kurangan basna PRT triple taikeun apal tukang operator mada basna kirangan triple taikeun senang eho tambahan sakedik ya 2 botol cai kabeh beren ngompol-ngompol mal modal ya. Tiasa pangaosana di kawitan tiasa tos cekap PRT tong dioprek deui. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menila leuleus ieu tos taruang teh acan. Barokah duit henteu. Paingan. Tah leuleus teh faktor duit eta teh matak leuleus aya teh gaduh teh nya. Ibu, bapak pangaosana siap dikawitan siap. Bade dikupingkeun bade. Walar salam nu kompak sakali deui siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati amma ba'd. Hadratal kiram jami'il masyayikh, para alim, para ulama, para kiai, para ajengan, wabil khusus Majelis Ulama Indonesia Desa Cimenteng, tokoh pimpinan pesantren, pimpinan majelis taklim, para ketua DKM Nurau hadir. Muga-mugi sadayana aya dina naungan rahmat sindang ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal aparatur pemerintah baik sipil maupun militer, Bapak Kades Sumbing, anu mana Pak Kades? Aya di imahna. Bapak Dusun, Bapak RW, sidarang para RT aya.
Mana RT teh ngacung teh? Oh, Pak RT Nasri. RT anyar, RT baru, semangat baru, alhamdulillah. Muga-mugi sadaya jajaran panitia anu kudu simkuring dibanggakeun anu pos bekerja keras dikawit merencanakan kangge terselenggarana ieu kegiatan thalabul ilmi dina rangka memperingati diisrokeun sedang dimi'rajkeun junjunan urang sadayana yakni Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugia sing dijantenkeun ieu amalia sebagai catatan amal soleh kangge bekal jaga yaumul qiyamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bahkan apa yang dilakukan, yang diberikan tenaga, pikiran dan harta yang sudah didermakan anu parantos dipalakyahkeun kangge ieu kegiatan syukuran urang ka Allah thalabul ilmi dina raraga Isra Miraj. Mugia rezeki nu parantos dikeluarkeun digentos kalan rezeki anu dikapayunna langkung melimpah ruas sinarang barokah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu bapak hadirin sadayana, lamun menang jujur mah ieu teh simkuring teh teu ngareunah Pak awak teh. Atak nembe di Cirangkong liren heula sakadap di pasantren kaleresan da rarencangan nu gaduhna. Alhamdulillah ka dieu dugi izin Allah ka Cicariu. Can narik napas nembe ku pangersa etang-etang istirahat kurang maco selawat wing ka hayang diu tah nangtung deui. Tapi alhamdulillah datang ka dieu pancan nginum-nginum acan ieu teh. Mangka ning beres sasedot wungkul. Lah dinya mah aya gelas cai aya jeung cauna. Repok teh bawaeun sana tukang elehan ngaji di tukang mit amit kadi atuh mang belah dia ngajina gentle. Bu pangaosan dikawitan upami bahasa ceramah pidato simkuring campuran bahasa wios Pak wios, bahasa Sunda Indonesia ngertos. Maka tengriki kula ngomong bahasa Jawi ngertos boten? Ngerti henteu? Daerah simkuring mata ngomong Jawa, hayu udah ngaji pernah di Jawa kalau resan turunan di Jawa. Pun bapak kalau resan abah orang Cirebon akiti Demak. Matak bedana Jawa jeung Sunda teh dina huruf A jeung O kusabab bapana Jawa ngaranna ge Toto. Lamun Sunda mah moal toto naon? Tah eta. Hiji leutik Betawi naon? Tete. Lamun tiambah bahasana campuran wios. Jadi Sunda Indonesia ngartos siap. Lamun Inggris Arab siap. Oh eta aya nyebut siap Pak RT calangap cigan heula awas bijil bahasa Inggris teh ngarti sia. Harapon heuai wae. Lamun teh manyaan eta barisa bahasa Inggris urang Cicariu luar biasa berarti palalinter alhamdulillah. Hadirin kaum muslimin wal muslimat, tokoh agama, tokoh masyarakat, aparatur pemerintah, mobil khusus, jajaran panitia khusus nadi ke pengatur acara anu parantos maparinan waktos ka disimkuring kahaturkeun nuhun sadayana. Yang pertama kita panjatkan puja puji dan syukur pada Zat yang Maha Ghafur, yakni pada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah atas izin kudrat kuradat Allah kita bisa berkumpul bermuajahah bertatap muka dalam rangka memperingati diisrokan dan dibirajkan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya salawat dan salam pun kita sampaikan pada Sayyidul Basar, penghulu umat manusia sejagat raya, manusia terbaik sepanjang sejarah hidup manusia, pemimpin yang paling berpengaruh sepanjang peradaban hidup adanya alam dunia. Tidak hanya diakui oleh umat Islam, bahkan seorang orientalis Amerika pun namanya Michael Hutz
mengatakan dalam satu buah judul bukunya, The 100 Ranking of the Most Influential Person in Histories. Ngerti tuh? Amit nyebut henteu teh PRT mi patarik-tarik wah ka era ngartos teh bo tadi Inggris Arab siap ternyata nambah tepang ajengan jeung simkuring geus dibohongan. Kesel deh gue. Ibu kalau dibohongin itu sakitnya tuh di sini bu. Teraskeun ibu hoyong terang hartosna terang hoyong terang teh. Michael Hutz mengatakan dari 100 tokoh yang paling berpengaruh di dunia, pemimpin yang paling berpengaruh di dunia adalah baginda Nabi. Pemimpin yang diberikan predikat ranking ke-1 paling berpengaruh sepanjang sejarah hidup manusia sejak peradaban zaman Nabi Adam alaihissalam, bahkan yakin sampai yaumul kiamah. Alhamdulillah. Hal ini pula yang menjadi sebab baginda Nabi dipilih oleh Allah, ibu bapak sadayana, satu-satunya Nabi dan Rasul yang mendapatkan kesempatan dari Allah diisrakan dan dimi'rajkan. Allah tidak memilih Nabi Adam alaihissalam sebagai Nabi anu pertama anu munggaran. Gusti nu Maha Suci temilih Kangjeng Nabi Ibrahim anu sakitu luar biasana. Tidak memilih Nabi Musa yang terkenal dalam Al-Quran julukannya pun Qawiyul Amin, Nabi yang perkasa sekaligus terpercaya. Dahsyat perjuangan Nabi Musa melawan Fir'aun. Tidak memilih, tidak menunjuk baginda Nabi Isa alaihissalam yang sampai diproklamirkan menjadi Tuhan oleh saudara kita dulur orang anu Nasrani anu Kristen. Akan tetapi Allah subhanahu wa ta'ala milih Kangjeng Rasulullah, panutan orang, sebagai satu-satunya manusia Nabi dan Rasul Allah yang mendapatkan kesempatan oleh Allah diisrakan dan dimi'rajkan. Muncul pertanyaan, apa sih yang menjadi sebab? Di sini para alim, para ulama bersepakat menjawab. Karena baginda Nabi ternyata ibu sebelum diisrakan sinareng dimi'rajkeun Bapak, Rasulullah itu mendapatkan ujian yang sangat luar biasa pedihnya. Betapa tidak saat baginda Nabi butuh teman hidup, butuh teman berjuang, ternyata orang yang rela mengorbankan hartanya, orang yang rela sampai jatuh miskin, yang rela siang malam mendampingi sang suami baginda Nabi, istrinya tercinta Siti Khadijatul Kubra meninggal dunia. Belum cukup wafatnya Siti Khadijah istri tercinta, Rasulullah pun sama, di tahun yang sama ditinggalkan oleh pamannya tercinta yang merupakan bemper utama dari baginda Nabi daripada gangguan orang-orang kafir Quraisy yang senantiasa membuat baginda Nabi tiada zaman, bahkan ingin senantiasa mencelakakan baginda Nabi. Kesedihan demi kesedihan datang, Rasulullah dicaci, dimaki, dihina, bahkan tidak serta-merta langsung diusir oleh mereka yang tidak senang dengan keberadaan baginda Nabi. Akan tetapi adalah Rasulullah insan pilihan. Sekalipun ujian bertubi-tubi, cobaan tidak pernah reda, Rasulullah tetap sabar, Rasulullah tetap ikhlas, sehingga karena kesabaran dan keikhlasannya baginda Nabi dianggap lulus sekaligus lolos dan berbagai ujian, sehingga Allah memerintahkan malaikat Jibril. Dijelaskan dalam kitab Dardir, baginda Nabi mendapatkan hadiah, diisrakan dan dimi'rajkan, sehingga wahai Jibril, panggil kekasihku Muhammad, aku ingin sekali bertemu dengannya dan sangat merindukannya. Ketika malaikat Jibril diperintahkan demikian, akhirnya Jibril pun datang mendatangi baginda Nabi. Dijelaskan di sana baginda Nabi ternyata sebelum terjadi prosesi diisrakan dan dimi'rajkan, baginda Nabi itu ibu bapak sadayana dicandakeula ka sumur Zam-Zam. Apa yang terjadi di dalam sumur Zam-Zam tersebut?
ternyata terjadi satu buah prosesi yang sangat luar biasa, di mana dada baginda Nabi dioperasi, hatinya diangkat, dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Perjalanan ini sangat luar biasa, maka Rasulullah pun dipersiapkan secara khusus untuk bertemu dengan Allah Jalla Jalaluhu. Subhanallah. Betapa dahsyatnya kejadian ini, maka para ahli tafsir mufassirin rata-rata berpendapat jika Allah menceritakan perkara teramat sangat penting, itu sudah biasa dipastikan Allah mengawali daripada kalamnya Al-Quran, ayat demi ayat bahkan surat itu biasa diawali dengan kalimat tasbih atau pujian. Sehingga peristiwa agung ini pun Allah ceritakan secara khusus, termaktub dalam Al-Quran surah Al-Isra ayat 1, diawali dengan kalimat tasbih, diawali dengan kalimat pujian. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah. Hapunten ajengan santri ngaosa kadang. Subhana maf'ul mutlak takdiruhu sabbahtu, Allah memuji zatnya sendiri. Asra yang sudah memperjalankan. Siapa yang diperjalankan? Konteks ayat Al-Isra ayat 1 ini yang disebut adalah abdihi. Kenapa kalimat yang digunakan ayat ini adalah dengan kata bi abdihi? Allah tidak memilih dengan kalimat bin nabihi atau wabi rasulihi atau mungkin langsung dengan wabi Muhammadin, tapi yang dipilih adalah kalimatnya subhanalladzi asra bi'abdihi. Sehingga hapunten ibu bapak sadayana, jumhur ulama ahli tafsir mengatakan ketika menghadapi ayat ini yang harus dikedepankan adalah biqalbi laisa birra'i, harus dengan keimanan kepada Allah dan Rasulnya, bukan dengan akal atau logika semata. Karena apa? Setelah kejadian ini manusia pada saat itu terbagi 3 kelompok, 3 bagian. Ada yang mempercayai baginda Nabi, ada yang tidak mempercayai baginda Nabi bahwa telah melakukan Isra Miraj, dan ada pula orang yang bersikap munafik di hadapan Rasulullah, mengatakan percaya akan tetapi di belakang menghina, mencibir apa yang terjadi pada diri baginda Nabi. Yang pertama yang ingin saya sampaikan ibu bapak sadayana, halo, ya bahasa naki kehartin tuh Carlos bisi marolah hopa teh hop saya ya tengarti marolah hop eta seueuh dia teh persona tadi ge apal ART pas ngalangkung teh ih ajenganna menikah se nya da ngorakeun eueuh atuh alhamdulillah. Teruskeun pergi ka mana bieu teh aing poho deui ngaji teh. Yang jelas, yang pertama yang ingin saya sampaikan, hikmah yang bisa kita ambil daripada peristiwa yang sangat agung Isra dan Mi'raj baginda Nabi ini, di mana para ulama mengatakan bahwa peristiwa yang luar biasa ini dianggap sebagai mukjizat terbesar kedua dari Allah untuk baginda Nabi setelah mukjizat yang pertama dan utama, yakni Al-Qur'anul Karim. Subhanallah. Apa yang bisa kita ambil hikmah yang pertama? Ternyata ibu bapak sadayana, Kangjeng Nabi sakitu makhluk Allah sebagai orang yang dimaksum, dijamin kebersihan dosanya. Jangankan dosa besar, dosa alit we teu aya da Kangjeng Nabi mah tobatna sadinten sawengi tara kirang ti 100 balen. Leres benten jeung urang mah bujang-bujang ka 100 balen, urang mah hayang sabalen oge rata-rata harore Kangjeng Nabi mah saeutik-saeutik baca Quran, ari urang mah maca Quran saeutik. Kangjeng Nabi mah saeutik-saeutik salat, ari urang mah salatna saeutik. Kangjeng Nabi mah saeutik-saeutik sedekah, ari urang mah sedekahna saeutik. Nabi jeung urang teh beda saeutik. Ibu bapak sadayana, ternyata
Kangjeng Nabi anu sakitu mulyana bersih hatena masih dipersiapkan ku Allah ketika hendak bertemu dengan Allah. Ayeuna urang sadayana hoyong cita-cita terbesar tertinggi bagi umat Islam adalah bertemu dengan Tuhannya. Patepang jeung Gusti Allah teh ibu puncak kebahagiaan tertinggi. Ngan Allah moal daekeun antel jeung nu kalalotor lamun teh mah teu bebersih. Ku kituna hikmah pertama yang ingin saya sampaikan, yuk urang bebersih diri urang, wabil khusus ngabersihan hati urang, ngabersihan batin urang. Geuning Kangjeng Nabi anu sakitu bersih manahna bersih hatena masih keneh dibersihkeun ku Gusti Allah ketika hendak bermuajah langsung bertemu dengan Allah. Ulah sampai hari Rajaban unggal tahun mulu dan unggal tahun tapi boga hate ramijud kalalotor wae, penyakit iri, sum'ah, takabur, ujub, ria jeung sajabina masih kasolengkrah dina manah urang. Nauzubillahi min dzalik. Daku bersih manahna hate Kangjeng Nabi mah ibu bapak sadayana. Kangjeng Nabi mah sugan dihina ngewa henteu, dipoyokan ngambek henteu. Ketika Kangjeng Nabi berangkat ke Taif untuk minta pertolongan, apa yang dilakukan oleh masyarakat Taif saat itu? Jangankan orang tua pak, anak kecil saja meledek. Sampai baginda Nabi dilempari oleh anak-anak, berdarah robek pipi baginda Nabi, dilempari ku barudak. Masya Allah. Apakah Rasulullah ketika dihina, dicaci, dimaki, disebut jelema gelo, sampai dilempari tai onta, tai kuda, yang sampai dilempari bata, batu, sampai berdarah robek pipi baginda Nabi? Apakah baginda Nabi marah ke orang Taif? Tidak. Apakah baginda Nabi menjadi dendam? Henteu pak. Justru yang luar biasa ketika Jibril begitu greget jengkel ke orang Taif, Rasulullah malah minta, Allahumma di qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berikanlah hidayah kepada mereka karena sesungguhnya mereka itu tidak tahu kalau seandainya aku ini adalah Rasulmu. Dihina, dicaci, dimaki, bahkan diguna sika, dibaledokan. Kangjeng Nabi mah ngadoakeun. Ibu lamun aya nu ngahina ka urang kira-kira rek ngadoakeun moal. Boro-boro aya ngadoakeun. Aider teh jelema nu tukang ngahina ka urang teh bu ditotog labuh tina motor, kira-kira lamun aya hareupeun urang rek ditulungan moal. Jor teu hararayang modal sakalian.